punya musan karenapan dilalogan urug sisian Jalan tol Cipulang kilometer 118 atau di desa Sukatani Kecamatan Ngpra Kabupaten Bandung Barat Poe Rebopat Susore begaraeta uruk desa salah seorang operator ekskavatornanngan tartatu Dinas Sukuna Turangnger rasa gegemean dan salah seorang operator ekskapator Anu Kattelah Christianto nandanngan Tatu Dina Sukuna, satu tas lonca tinana alat berat anu di operasi Kenana. Dirina jari korban uruk Dina Skalaletik Dina proyek ngomayayanlowok anu urug di siian Jalan Tocipullarang K 118. Dumasar karena keterangan batur korban Dudi, Kristianto nandangan tatu lantaran luncat tina eskavator anu dioperasi kenanan nalika kerandapan urug susulan. Loncat langsung. Loncat dari eksa dari eksalator batu. Setelah semimpi Kristianto dibawa ke rumah sakit Anupang deket Napi Kendi Pariksa. sejerontu leleok anu urug anu Sammenna di tutupan terpal Kiwari kabuka Ballukar eta Urg sussulan pihak jasa Marga Caangpur Balinyi tepka Kiwari masih seteka pola ngungkulan leleok anu urug dikenca jengkatuhun Jalan Tocipullarang K 118 Algi Muhammad Gifari Bandung TV